Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, iftah lana putuhal arifin waj'alna minal muqarrabin waj'alna min ibadikas sholihin. Amin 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 ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu-ibu ahli pengawasan sakali, syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala dina enjing anu ayeuna urang sadayana masih dipaparin yuswa ku Allah. Ku yuswa nu eta urang sadayana dugi deui kana sasi Rojab. Ari Rojab teh Bu hartosna teh ngamuliakeun atanapi ngagungkeun. Dugi ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebet ka bulan Rojab sok ngadua. Doana Allahumma barik lana wasabana wa balighna Ramadan. Nu ditekenkeun dina doa eta Kangjeng Rasul nyaeta Allahumma barik lana. Gitu kela iya budak ceneneng lalajo tah aya mamah tah aya ngaji tah geus kitu tah. Kalau ngahuleng kenundutan tah indung urang nundutan tah wa baligna Ramadan. Anu ditekenkeun dina doa eta nyaeta Allahumma barik lana. Hiji nu kedah janten emutan urang, lamun urang nguping doa nu eta ti budak, teuing budak sok ngadarua teh bari sarolawat ayeuna usum. Ya Allahumma barik lana bima rojaktana. Oke, eta doa madang eta mah. Ngahaja supaya rada calenghar. Aya nu Allahumma barik lana bi rojaba wa sabana wa balighna ramadana hasil mah. Ta eta hasil makosidana mah madarat nadom. Jadi pedah laguna kitu. Kitu kan leres. Aya deui Allahumma barik lana bi rojaba wasabana wa balighna ramadana wa hasil ma
qasidana aya deui nu kitu tah hiji nu kedah uninga bacaan eta lamun dibacakeun ku budak eta teh doa Kangjeng Nabi. Doa Kangjeng Nabi bu eta teh kade. Ulah kena-kena nu nyanyikeunana atanapi nu nyolawatkeunana budak. Eta teh doa Kangjeng Nabi ketika datangna bulan Rajab. Pertanyaanana jang naon Kangjeng Nabi mani ngadoa kitu? Punten. Kangjeng Nabi ngadoa sapertos kitu nyaeta hiji balas ngagungkeun ka eta bulan Rajab. Balas naon cenah Bu? Ngagungkeun. Kadua uninga dina eta bulan ayana kaberkahan. Malah Kangjeng Nabi ngadoana lain barikli tapi barik lana. Jadi geus ngadoa ka Allah menta dina bulan Rajab ieu maka kudu Allah nurunkeun kabarokahan ka urang sadaya. Lain ngadoa jang urusan anjeunna wungkul. Da doa jang urusan anjeunana mah geus beres antawis Kangjeng Nabi jeung Allah Subhanahu wa taala. Punten. Jadi ku Kangjeng Nabi teh geus dipenta bulan Rajab mah barokah teh sing turun. Sok Gusti pokona mah datang bulan Rajab teh tak kaberkahan teh turunkeun jang urang sadaya, jang sakabeh umat, jang sakabeh jalma kudu ngarasaan kabarokahan. Tanya diri urang, hirup teh ieu teh barokah asana teh atawa henteu? Tuh bingung ngajawabna nya euy. Rek disebut hirup urang barokah da sakieu wae. Da ari nu disebut nu sok asa barokah mah mun kieu ieu, mun kieu ieu, mun kieu ieu. Aya nu nganturan dahareun. Tuluy dahareunana teh di dahar bari gratis. Tuluy dahareunana teh ngeunah. Bari bareng daharna teh di tempat anu alus. Bari tas dahar teh teu kudu geger, teu kudu beber, aya nu mangaberesan. Sanggeusna kitu aya tempat tas bareng dahar teh nyaeta tempat sare nu ngeunah. Tas dahar teh tuluy we sare di hotel ge bari ge berkah. Tah aya bahasa kitu teh lamun teu kitu mah teu asa. Teu asa naon? Berkah we poe ayeuna mah nu nganturan dahareun. Leres teu? Eueuh nu ngaganggu, eueuh nu ngomongkeun goreng, eueuh kabeh nu dipikahayang dipikaresep dararata. Leres teu? Aya nu mere duit, aya nu mere dahareun. Tuluy ieu bareresi mani asa berkah. Ieu Rajab teh, ieu Rajab teh yo. Kakara kadinya ketika ukuranna siga kitu maka bakal karasa naon? Berkah, barokah. Tapi ketika teu kitu kalah hayu we eta ngadenge sholawat, hayu we sholawat kamari ge cenah sholawat geus ngan anger we. Leres teu Bu? Tah saha nu rek disalahkeun? Wani nyalahkeun pangeran? Eueuh kasieun wani nyalahkeun pangeran? Wani nyalahkeun nabi? Moal.
atuh da cenah Nabi mah meureun ngaduana bariklana teh berkahna teh cenah jang kulawargana Nabi mah eueuh nu iman. Abu Jahal dulurna leres teu akina wae teu iman sok saha kulawargi Nabi nu iman punten kitu. Jadi lain ngan ukur jang kulawargana da kulawargana mah saeutik nu imanna cek paribasana lolobana nu teu iman tapi jang umat Kangjeng Nabi eta kaberkahan ngan meureun pertanyaan jang diri urang eta berkahan rek diturunkeun rek dibikeun ngan urang teu nyiapkeun wadahna atuh awur-awuran leres teu sok ayeuna kieu punten ibu dibagi saroja punten saroja bisa tukang saroja cenah lain nyindiran teu mere saroja sing kela keren moal nanaon ieu ibu dibagi saroja ku abdi leres teu tadi bagi sarojana teh anu naon ngaranna teh anu hiji gitu kan jeung saroja anu bubuk bari diawurkeun cing eka rasa nu rasa dibere nu mana tah anu hiji gitu komo dibagi saroja nu atah keneh meunang nyitak mah moal hade leres teu abdi pesen ti irahat can datang nepi ka ayeuna ka bineneng hayang saroja atah meunang nyitak teu daek hae hade punten padahal mah akur naonna sarojana tuluy lamun ayeuna dibere nu bubuk punten dibere nu bubuk ari diawurkeun mah contoh kieu ente saroja bubuk yeuh moal asa dibere saroja eta padahal mah akur saroja tuluy ayeuna kieu nah eta nu hiji sok diteleg saroja anger we dibubukeun puguh batur mah mere nu bubuk teh amih efektif efesi teu kudu ngagar res tapi da teu asa dibere naon saroja tapi eta mun senajan saroja bubuk tuluy diwadahan bu nya bubuk saroja meunang sakeler dibikeun eta leuwih dibere saroja anu hiji leres teu sabab boga naonna wadahna naon cenah bu wadahna tah ieu barokahna mah rek diturunkeun nah urang teu asa we barokah leres teu ieu teh Rajab teh geus tanggal leres tanggal 4 Senin tanggal Sabtu tanggal ayeuna tanggal geus 4 poe na akur we jeung bulan memeh Rajab ieu teh leres teu bu da eta ngarasana dibere bubuk saroja bari teu boga wadah nah da lamun boga wadah namana jan dibere bubuk saroja leuwih keneh mahal tibatan saroja anu hijian sok tingali cirina aya dahareun budak leutik astor terang astor bu astor teh nya aya astor tah kitu astor nu hijian jeung astor nu bubuk da mahal keneh nu bubuk di wadahan teh sok astor nu hijian hargana mun ayeuna sawadah sakitu taruhlah 25.000 eta nu bubuk saruntuy gitu atawa 2 runtuy mun panjang leuwih mahal keneh bari saeutik kunaon wadahna disadiakeun ngan astor keneh nu meulina leuwih loba keneh meuli nu bubuk sabab boga wadahna akur leuwih barokah atuh kumaha jang haji ulah kalah nyaritakeun saroja ceuk bineneng teh atuh ulah kalah nyaritakeun astor
Kitu kan naon atuh nu kudu disiapkeun wadah kabarokahan ku urang eta meureun leres teu kahiji wadahna teh wadah kabarokahan dina bulan Rajab teh jieun pagawean urang punten naon cenah Bu jieun pagawean urang jalan ibadah leres teu jadi naon we padamelan urang jieun jalan ibadah urang ka sawah jieun jalan ibadah insyaallah eta teh nyadiakeun kabarokahan kapanggih kaberkahanana urang sasapu jieun jalan ibadah urang gegeroh jieun jalan ibadah urang nyeuseuh jieun jalan ibadah darwe tarik teuing abdi nyarios ieu bisi aya ini anu nambongan narundutan bisi narundutan dia pun tarik kapan sok serba salah ari jeung ini mah laun teuing dan ini mah geus teu kadenge tarik teuing kadene ini mah jantungeun atuh urang kudu ngomong make headset ieu mah hiji-hiji keun we mudah-mudahan sarehat sadayana leres teu sok jieun jalan ibadah derte urang nyeseuh baju nu jadi salaki keur nyeseuh teh na aya ngajenggul dikodok ku urang teh naon eta takkan gitu ngajenggul tadi nanya saya baju salaki teh ulah riwo berkarajab gewat cokot gewat naon cokot biasa nama lain bulan Rajab ieu teh tara ayaan nah ayaan tapi kade ulah ayeuna balik langsung baju salaki didudutan kitu sugan menang berkah Allah mah gampangeun ibu leres teu Allah mah naon gampileun naon cenah gampileun Allah mah punten kitu Allah mah gampileun berkah Rajab Bu berkah Rajab subhanallah ta eta jadi jieun pokona mah jieun we jalan ibadah nomor kadua nah nyaeta peribadahan sing nepi ka karasa nikmat naon cenah Bu awas aya gawe nu lain ibadah jieun jalan ibadah tah peribadahan urang sing nepi ka karasa nikmat dina ibadah punten salat teh lain gawe eta teh kade ibadah gitu salat teh naon ibadah macul mah lain ibadah punten ngan gawe punten nya awas macul mah lain ibadah tapi naon gawe macul urang nyeuseuh urang jieun jalan ibadah tah salat eta naon ngaranna tah salat urang sing nepi ka naon nikmat pangnikmat-nikmatna salat mah salat Jumat mun keur khutbah teh ngeunah nunutan lah cicing ibu-ibu siga nu apal we datarara ieu kitu nya Bapak si Udin eta teh pangeunah-ngeunahna nikmat abdi upami sadinten teh sok istirahat tos lohor teh sajam atau napi 2 jam da eta cukup we jumaah mah ngadengekeun khutbah budak santri tara lila budak khutbah budak santri paling lila 20 menit kitu sakerejep sakieu ya eta teh mahi nepi ka malam Sabtu kitu kan balas nikmatna berkah Rajab teh eta nyadi ningkatkeun sing nepi ka naon nikmat kumaha lamun ayeuna salat nepi ka nikmat
kade salat nepi ka nikmat mah lamun urang geus ngarasa ngobrol curhat jeung Allah. Tapi kade ulah usoli curhati, kade ulah. Salat abdi karena curhat temenang usoli curhati mah salat we tapi karasa nikmatna asa diri teh keur ngobrol we jeung Allah. Ihdinas siratal mustaqim Gusti turun naon pasihan tuduhkeun abdi kana jalan anu lempeng sabab abdi panginten panon ngan ukur panon sapertos kieu kaayaanana siratal ladina an'amta alaihim nyaeta jalan-jalan anu dipaparin kanikmatan ku Gusti. Da abdi teh hirup hayang menangkeun kanikmatan ngan abdi nikmat anu dikarasa ku abdi teh nikmat anu dipaparin ku Gusti. Da ari nikmat nu diukurkeun ku jelema mah moal aya tungtungna Gusti abdi ngartos pisan. Abdi uninga upami cek ukuran abdi nikmat dahar teh jeung daging, nikmat dahar teh jeung sambel, nikmat dahar teh meureun di restoran, bari aya nu pangmayarkeun, tah sing aya nu pangmayarkeun ka abdi kajat kitu cenah jang haji eta kitu bet kajat asal ulah inget kana mayarna wungkul nepi ka poho sabaraha rakaat. Leres teh bet kajat geus karasa nikmatna ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi lempang keluar tuluy wiridan sabab eta jangan tebkeun tina kaayaan salat wiridan teh supaya di mana salat goplah teh poho teh diikat deui dibetot deui ku ayana wiridan ti mimiti subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Jam sabaraha ayeuna nepi ka jam 11. Atuh jang haji geus we 2 cenah wadahna ieu bisi teu kawadahan cenah 2 og. Ih barokah mah loba pancekolot oge ari barokah mah saeutik nyesa loba. Oh nya saeutik mahi loba nyesa. Gitu tah mana ieu teh urang siap teh nu urang teh geus dibere kabarokahan ieu teh tepi ka bulan Rajab ge ieu teh geus dibere kabarokahan leres teh sok batur macan puguh lain can puguh loba dulur urang nu maot samemeh bulan Rajab leres teh ayeuna urang geus dibere kabarokahan dina bulan Rajab tah ieu teh barokah bisi hayang leuwih loba sing gede wadahna mana ieu kakara 2 ieu teh kakara sagede kieu tah. Teraskeun Bu amih leuwih gede wadahna teraskeun tah gitu awas bahasana jieun ladang ibadah non gawe sing jieun ladang ibadah tuluy ibadah sing nepi ka naon awas ibadah nepi ka nikmat lain ibadah nu nikmat lain dari ibadah nu nikmat manumpakan pamajikan sakitu-kituna. Punten awas aya nikmat ibadah aya ibadah nu nikmat. Ari ibadah nu nikmat mah atuh cenah jeung jang haji mah cenah kudu neangan ibadah nu nikmat atuh langsung meureun dakwah deui ibadah nu nikmat mah iwal eta sok eta mah asup kana logika asup mana nikmat teh mun asup panai ari teu asup mah teu nikmat. Heup ka mana wae bisi sangkaan kepan ibu-ibu masuk salah persepsi leres teu. Jadi awas urang ibadah salat tingkatkeun sing nepi ka naon nikmat lain neangan ibadah nu nikmat dari ibadah nu nikmat mah eueuh deui iwal ti eta gitu hees jeung pamajikan geus
eta ibadah nikmat gitu. Dua istiqomah. Naon cenah sing istiqomah hayang kaba menangkeun barokah mah kudu istiqomah. Sok menang istiqomah. Punten lamun ayeuna ibu janten tukang dagang gitu, janten tukang dagang batur dagang anu siga payuk pindah, batur dagang anu siga payuk pindah, hoyuh we tah malah cek kolot mah ulah sok ngagali sumur nepi ka sing lamun rek ngagali sumur sing nepi ka aya cayan, can aya cayan mah tuluy we ulah ieu mah karasa eutik ngagali deui we nyeunaan liang ku hiji bisi nyilakakeun ka batur, kadua bisi nyilakakeun ka diri sorangan. Sok sing istiqomah gitu. Insya Allah ku istiqomah mah sok geura. Ibu aya panginten nu janten tukang dagangnya gitu. Abdi eta sok ngadongeng teh sareng Mang Undi tukang kupat tahu. Nya eta Mang Undi dagang kupat tahu ti mimiti abdi kelas hiji SD. Ayeuna budak bungsu abdi nu kelas hiji SD dagang keneh kupat tahu. Gitu. Tah ditanya ayeuna ku abdi Mang Undi ieu gede batina lah biasa wae. Dan meureun lamun gede bati mah meureun urang geus meuli beus meureun. Gitu kan? Leres teh dodorong lagi moal sagede kitu wae. Gitu kan? Naon atuh ieu jalan nu karasana mah tina lempang nu ieu nu gedena karasa ka barokahanana oh paingan. Dalam mun diutang hitung mah meureun nya tahu teh meureun baheula teh moal sakitu. Nepi ka cek Mang Undi cenah kieu eta ngadongeng mimiti abdi teh cenah jang haji cenah dagang. Lekep teuing. Eueuh batian beak ku suuk. Ku meuli suuk gitu kan. Tuluy deui nyieun deui cenah. Eta encer teuing. Nepi ka nu meuli teh eueuh rasana eueuh. Tuluy ka pangi teh geus sabaraha taun kakara ka pangi. Gitu. Jadi ayeuna najan harga tahu mahal, minyak mahal, gas mahal gitu kan, ganti tina gas kana minyak, tanah cek paribasana dijieun ku macara da geus kapanggih ladang istiqomah apal gitu. Apal kana babaganu eta nu karasana lain ukuran nambahan gede tina bati nu eta tapi dina nganggerkeun kaayaan karasana kabarokahan. Jadi ladang istiqomah mah hiji bakal menang barokah, kadua bakal menang karomah. Kud tolibal istiqomah walatakun tolibal karomah. Tina hasil istiqomah mah hiji bakal menang barokah, kadua bakal menang karomah. Ari karomah teh kamulyaan. Lah da urang mah teu RT aja. Urang mah rakyat. Jang naon urang boga karomah. Ikan. Urang teh boga anak. Ulah nepi ka leungit karomah indung kanu jadi anak-anak teh nya kakang teh. He mak rek ka mana babal eta leungit karomah eta. Anak teh sopan kanu jadi kolot teh berarti karomahan dinu jadi indung. Kade jadi ulah karomah teh lain jang ajengan wungkul. Gitu. Urang ge alhamdulillah meureun ari karomah mah boga nya sarimi. Ka karaoke sarimi merek karomah punten. Awas jadi ulah disangka urang teu butuh ku karomah, butuh karomah teh. Sabab urang boga anak, urang boga incu, urang boga salaki, urang boga naon ngaranna teh kulawarga. Di dinya urang dibutuhkeun setiap insan manusia butuh ku karomah. Urang mah cenah salaki teu boga, anak teu boga,
Gitu sapertos aya nini itu di RT 7 da emut keneh abdi sok hoyong seuri nini sawin ayeuna teh damang biasana sok ka dia doakeun sing enggal damang geubis nuju ngagebah ucing gitu kan harita abdi maneh hoyong seuri nini di dieu sareng saha cenah sok duaan we jang haji maneh urang teh jeung pun bojo gitu kan harita jeung pun bojo mah ngamplopan 2 cek urang teh hiji jang si ninina kadua jang anu sok nu hiji deui nu maturanana mana atuh ni nu sok maturan nini teh eta sok duaan we cenah jeung anak kucing teh kuat hayang seuri geura maknya ieu eta anak kucing rek di amplop gitu maknya anak kucing rek di amplop sugan teh aya incuna atawa aya dulurna kan sok sareng sahane dia duaan we cenah abdi mah cenah kitu ka pun bojo teh amplopan mah hiji deui cing meureun jang ieu nu mana atuh cing teh tukang babaturanana aya cenah duaan jeung anak kucing aduh subhanallah ya cing teh ini mana emut wae kamari dilongok gitu ku abdi teh sasih kamari gitu kan geubis nuju ieu tah punten abdi sanes bade ngahinakeun anjeunna tapi ieu nyontokeun karomah kitu kan najan teu boga anak najan teu boga dulur najan hirup sorangan nini sawin bogaeun karomah urusanana jeung ucing kitu kan urusanana jeung ucing aya nu maturan beureun eta bakal turun eta ucing kan nini sawin eta punten ngartos teh jadi intina ladang istiqomah hiji bakal menang barokah kadua bakal menang karo geus urang teh ningkatkeun ibadah geus nyieun jalan ibadah geus nyieun anu geus nyieun anu geus nyieun anu geus tuluy ngudag istiqomah geus kitu tapi ieu teh anger we kieu jang haji kumaha meuni teh asa karasa barokah teh ieu teh nu katilu wadah sadiakeun nyaeta wadah kasabaran naon cenah Bu wadah kasabaran jalma nu sabar bakal menangkeun kabarokahan jalma nu teu sabar mah bakal boraah teuing barokah nu aya ge bakal leungit ibu teu sabar ngomong tuh sabar yang ngamuk langsung piring teprang boga piring hiji-hijina dipepeskeun leres teu ladang teu sabar boraah teuing barokah nu teu sabar mah nu aya ge eueuh leres teu kitu mana ku sabar mah insyaallah barokah ziyadah fil khair ari ceuk bahasa Arabna teh ari barokah teh naon Bu nambah-nambah kana khair nambah-nambah kana kasa bojo abdi teh namina teh Dede Khairiyah mudah-mudahan abdi sing kengingkeun kabarokahan amin nambi khairna amin ya Allah ya rabbal alamin hiji mah presiden gitu. Tahu lah, wes ulah kemana-mana wae, wes kemana-mana masuk. Nu kitu atuh diomong-omongkeun. Kitu bisi matak pi omongan. Ulah sok ngomongkeun nu kararitu. Ngan urang mah ngomongkeun teh barokah. Geus bisa kitu-kitu. Ari barokah teh ziyadah bil tambah khairna. Takulantaran bojo abdi namina Khairiyah, insyaallah barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu da ayeuna mah tos siang ngan abdi titip terakhir wadah nu eta teh supaya gampang ngajingjingna. Panai wawadahan teh meureun kudu aya jingjinganna deui. Leres teu? Kitu.
pan itu wadahna teh gede kade ieu teh bayangan teh gede lain aqua lain bayangan teh ibu teh wadah janga wadahan kabarokahan teh langsung gede geus kitu kan atau cemplung kerupuk tah ibarat siga kitu pan barokahna ge hayang gede tah eta teh meureun kudu gampang dibawa leres bade ku tali mangga bade ku naon mangga talina dianjurkeun ku para ulama gitu nyaeta salami sasi roja salami saena salami upami teu ieu teu kabujeng maka enjing 10 dinten di awal bulan Rajab atanapi tengah-tengah urang beungkeut ku nyeureurkeun maos istighfar waktosna enjing 70 sonten 70 lami teu jang haji bet henteu sok urang ajaran erek babarengan ayeuna yo siap sadayana siap Astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaihi. Sabaraha menit Bu? 3 menit gentenya. Nah urang sok teu purun-purun teh atuh. Tah eta berarti ulah waka ngudag barokah di luar horeng urang nyadiakeun diri pirage janga beungkeut janga jingjing wadah eta barokah urang teh sok teu purun leres teu kitu meureun asa cangkeul bieu teh di itu hayu leres teu itu tepi-tepi leres teu tah kitu sakitu panginten mudah-mudahan aya manfaatna tos cekap doa nama nu eta nu neme ulah nepi ka dicampuran ku doa-doa anu memang bilih aya dina pamenta urang dibarengan ku nafsu leres teu sakitu mudah-mudahan aya manfaatna sallallahu